Salam, Bapak Ibu, para wargi sadayana, urang tiasa tepang deui dina dangatayana urang tiasa madangkeun deui dawuhan Gusti. Teu karaos waktos. Ayeuna perantos kaping 3 sasi Mei 2020. Urang muji syukur ka Gusti para wargi sadaya sanajan urang teu acan tiasa ibadah sasarengan, tapi ku Gusti masih kena dipapari kesempatan ka urang sadaya, urang tiasa kumpul sasarengan mangdangukeun dawuhan Gusti nyaeta supados urang terang kena kebenaran Allah. Nah, para wargi sadayana urang perantos ngadangukeun dawuhan Gusti dina dinten Minggu anu kalangkung nyaeta perkawis kumaha Gusti Yesus nemongan anjeunna ka dua wargi urang anu berjalan ka Emmaus. Nya dangat ayeuna urang ningali deui dawuhan Gusti para wargi sadayana di mana Gusti Yesus nemongan anjeunna ka 7 murid-muridna. Mangga urang ningali dawuhan Gusti anu alamatna dina Yohanes pasal 21 ayat 1 sampai ayatnya yang ke-14. Abdi aos dina bahasa Indonesia para wargi sadaya. Kemudian Yesus menampakkan diri lagi kepada murid-murid di pantai Danau Tiberias dan ia menampakkan diri sebagai berikut. Di pantai itu berkumpul Simon Petrus, Thomas yang disebut Didimus, Nathanael dari Kana dan di Galilea, anak-anak Zebedeus dan 2 orang muridnya yang lain. Ketika Simon Petrus kepada mereka, "Aku pergi menangkap ikan," kata mereka kepadanya, "Kami pergi juga dengan kau." Maka berangkatlah lalu naik ke perahu. Tetapi semalam itu mereka tidak menangkap apa-apa. Ketika hari mulai siang, Yesus berdiri di pantai, akan tetapi murid-murid itu tidak tahu bahwa itu adalah Yesus. Kata Yesus kepada mereka, "Hai anak-anak, adakah kamu mempunyai lauk pauk?" Jawab mereka, "Tidak ada." Maka kata Yesus kepada mereka, "Sebarkanlah jalamu ke sebelah kanan perahu, maka akan kamu peroleh." Lalu mereka menebarkannya dan mereka tidak dapat menariknya lagi karena banyaknya ikan. Maka murid yang dikasihi Yesus itu berkata kepada Petrus, "Itu Tuhan." Ketika Petrus mendengar bahwa itu adalah Tuhan, maka ia mengenakan pakaiannya sebab ia tidak berpakaian, lalu terjun ke dalam danau. Murid-murid yang lain datang dengan perahu karena mereka tidak jauh dari darat, hanya kira-kira 200 hasta saja, dan mereka menghela jala yang penuh ikan itu. Ketika mereka tiba di darat, mereka melihat api arang dan di atasnya ikan dan roti. Kata Yesus kepada mereka, "Bawalah beberapa ikan yang baru kamu tangkap itu." Simon Petrus naik ke perahu lalu menghela jala itu ke darat. Penuh ikan-ikan besar, 153 ekor banyaknya, dan sungguh pun sebanyak itu jala tidak tergoyah. Kata Yesus kepada mereka, "Marilah dan sarapanlah." Tidak ada di antara mereka murid-murid itu yang berani bertanya kepadanya, "Siapakah engkau?" Sebab mereka itu tahu bahwa ia adalah Tuhan. Yesus maju ke depan, mengambil roti dan memberikannya kepada mereka. Demikianlah juga ikan itu. Itulah ketiga kalinya Yesus menampakkan diri kepada murid-muridnya sesudah ia bangkit dari antara orang mati. Nah, Bapak Ibu dan saudara sekalian, umpami urang ninggal dawuhan Gusti tadi anu perantos diaos ku urang sadayana, abdi aos dina basa Indonesia. Nah, urang ninggal aya sabaraha murid bade uwi deui ka profesi semula. Eta khususna Petrus. Petrus nyarioskeun tadi waktu kata Simon Petrus kepada mereka, "Aku pergi menangkap ikan." Kata mereka kepadanya, "Kami pergi juga dengan engkau." Mereka berangkat lalu naik ke perahu. Nah, para wargi sadayana upami urang ninggal
kurang langkung 3,5 tahun Gusti Yesus sasarangan sarang murid-murid. Panginten pengalaman-pengalaman aranjeunna perantos mantep atau selama di kuliah teh atau ya semester 7 lah istilah nama. Jadi atos terang naon anu perantos dicarioskeun ku Gusti Yesus, mujizat dinyatakeun, anu teu dama didamangkeun, eta atos terang sadayana naon anu perantos dilampakeun ku Gusti Yesus. Tapi upami urang ningal para wagi sadaya, naon sababna aranjeunna kelihatannya masih putus asa, masih kecewa. Naon sababna? Memang anu diharapkeun ku aranjeunna sadayana Gusti Yesus tetap aya sasarengan sareng aranjeunna. Nah, para wagi sadayana upami urang ningal dina Matius, urang ningal dina Matius pasal 16. Mangga urang aos heula dina Matius pasal 16. Urang aos Matius pasal anu ka-16 ayatna anu ka 21 para wagi sadayana. Sateacan Gusti Yesus nyata ditangkap dikaniaya, anjeunna parantos ngabewarakeun ka murid-murid naon anu terjadi dina kahirupan Gusti Yesus. Keongalna dina Matius pasal 16 ayat 21. Sejak waktu itu Yesus mulai menyatakan kepada murid-muridnya bahwa ia harus pergi ke Yerusalem dan menanggung banyak penderitaan dari pihak tua-tua imam-imam, kepala dan ahli-ahli Taurat, lalu dibunuh dan dibangkitkan pada hari ketiga. Tetapi Petrus menarik Yesus ke samping dan menegur dia. Katanya, "Tuhan, kiranya Allah menjauhkan hal itu sekali-kali takkan menimpa engkau." Maka Yesus berpaling dan berkata kepada Petrus, "Nyalalah iblis, engkau suatu batu sandungan bagiku, sebab engkau bukan memikirkan apa yang dipikirkan Allah, melainkan apa yang dipikirkan manusia." Lalu Yesus berkata kepada murid-muridnya, "Setiap orang yang mau mengikut aku, ia harus menyangkal dirinya, memikul salibnya dan mengikut aku. Karena barang siapa mau menyelamatkan nyawanya, ia akan kehilangan nyawanya. Tetapi barang siapa kehilangan nyawanya karena aku, ia akan memperolehnya." Nah, para wagi sadaya, urang terang di dieu. Waktu Gusti Yesus ngawartoskeun ka murid-murid yang anjeunna teh bade ka Yerusalem, bade ditangkap, dikaniaya. Nah, urang ningal Petrus nyarios dia dina ayat 22, tetapi Petrus menarik Yesus ke samping dan menegur dia. Katanya, "Tuhan, kiranya Allah menjauhkan hal itu sekali-kali takkan menimpa engkau." Nah, para wagi sadayana, naon anu disuhurkeun ku Petrus, naon anu diharapkeun ku Petrus ti Gusti Yesus. Anu diharapkeun Petrus, Gusti Yesus ulah dugi ka disalib, ulah dugi ka dikaniaya, ulah dugi ka istilahna ninggalkeun aranjeunna. Tapi di dia urang ningali dina Matius pasal 16 ayatna anu ka 24. Lalu Yesus berkata kepada murid-muridnya, "Setiap orang yang mau mengikut aku, ia harus menyangkal dirinya, memikul salibnya dan mengikut aku." Nah, para wagi sadaya, ya normal lah memang upami urang ningal para murid sedih. Nah, upami urang ningal para murid sedih, upami Gusti Yesus nyaeta bade dikaniaya. Nah, para wagi sadayana, memang eta rencana Allah dina kehidupan Gusti Yesus kedah. Gusti Yesus disalib kangge menebus dosa manusia. Nah, para wagi sadaya, di dia urang ningali aosan anu diaos ku urang tadi, naon anu dialaman ku para murid-murid, 7 murid anu bade angkat ngalalaut. Nah, para wagi sadaya upami urang ningali di dia, para wagi sadayana, urang ningal aranjeunna putus asa, seolah-olah teu aya pengharapan, udah teu aya deui anu nulungan dina kehidupan aranjeunna sadaya. Sajabi dia tak oke, aranjeunna sieun para wagi sadayana ku orang-orang Yahudi anu masih kena mengejar-ngejar aranjeunna anu
ngiring ka Gusti Yesus anu janten murid Gusti Yesus. Nah para wagi sadayana di dia urang ningal tadi para wagi sadayana luar biasa. Gusti Yesus parantos nyarioskeun kepada murid-murid tadi memang, tapi di dia urang ningali Gusti Yesus sebagai mentor para murid anu luar biasa. Teninggalkeun kitu wae para wagi sadaya. Nyaeta murid-murid, teninggalkeun murid-murid arita nyaeta waktos aranjeunna ngalaman pengalaman anu istilahna ya aya hiji kekecewaan. Nah, di naosan tadi urang ninggal. Jol-jol aya Gusti Yesus, di dia urang ninggal. Dina ayat 3 dicaroskeun kata Simon Petrus kepada mereka, "Aku pergi menangkap ikan." Kata mereka kepadanya, "Kami pergi juga dengan engkau." Mereka berangkat lalu naik ke perahu. Tetapi malam itu mereka tidak menangkap apa-apa. Ketika hari mulai siang, Yesus berdiri di pantai. Tetapi murid-murid itu tidak tahu bahwa itu adalah Yesus. Para wagi sadayana, urang ninggal waktos anjeunna nyarengan murid anu ka Emmaus anu kecewa anu bane uwi deui ka kampung. Gusti Yesus jol dongkap nyata ngobrol tapi teu terang aranjeunna saha. Nah kitu oge di dieu para wagi sadayana tadina teu terang saha eta. Nah tapi waktos Gusti Yesus nyarios, maka kata Yesus kepada mereka, "Tebakanlah jalamu di sebelah kanan perahu, maka akan kamu peroleh." Lalu mereka menebarkan jala dan mereka tidak dapat menariknya lagi karena banyaknya ikan. Maka murid yang dikasihi Yesus itu berkata kepada Petrus, "Itu Tuhan." Ketika Petrus mendengar bahwa itu adalah Tuhan, maka ia mengenakan pakaiannya sebab ia tidak berpakaian lalu terjun ke dalam danau. Nah para wagi sadayana urang ninggal di dia semalam-malaman. Aranjeunna ngalalauk teu bebenangan. Para wagi sadayana kantos abi oge kapunggur ngalalauk di laut. Nah kadang-kadang sawongi urang dina perahu tapi teu benang naon-naon. Nah para wagi sadayana jika nama para murid oge sapertos kitu ngalalauk teu bebenangan. Tapi kumargi nurut naon anu dipiwarang ke Gusti Yesus ya. Tebarkan jalamu di sebelah kanan. Akhirna aranjeunna nurut. Sanajan terkenal eta saha tadi anu miwarang ka aranjeunna. Nah, para wagi sadaya di dia urang ningali memang Yesus benar-benar jadi mentor aranjeunna dugi ka aranjeunna betul-betul kuat iman teguh dugi ka aranjeunna tetap melayani pada malan Gusti. Para wagi sadayana di dia urang ningali dina ayat-ayat tadi. Petrus langsung terjun. Tadina diacu-acu acan, tapi langsung terjun. Nah, di dia urang ningali dina ayat 8 murid-murid yang lain datang dengan perahu karena mereka tidak jauh dari darat. Hanya kira-kira 200 hasta saja dan mereka menghela jala yang penuh ikan. Sahasta itu para wagi sadayana nyata 45 meter. Paling sabaraha lah 1 kilo pangiteun atanapi 2 kilometer gitu nya. Nah, tapi urang ningal eta lauk seueur pisan. Ya, para wagi sadayana anu ditangkap ku aranjeunna. Nah, Yesus nyarioskeun dina ayat 10 kata Yesus kepada mereka, "Bawalah beberapa ikan yang baru kamu tangkap itu." Simon Petrus naik ke perahu lalu menghela jala itu di darat penuh ikan-ikan besar 153 ekor banyaknya. Para wagi sadayana bayangkeun pami tadina sawongi aranjeunna ngalalauk tapi teu bebenangan, jol aya nu miwarang, sok tebarkeun jala di sebelah katuhung. Nah para wagi sadayana aranjeunna ngagugu. Akhirna menang lauk anu sakitu seueurna. Nah para wagi sadayana urang ningali dieu naon anu ditarik pelajaran kangge urang dina dangat ayeuna para wagi sadayana. Urang ninggal para murid-murid.
Sanajan mereka aranyana seolah-olah putus asa, kecewa. Ya Gusti Yesus teninggalkeun aranjeunna sadaya. Eta kanya anu luar biasa di Gusti Yesus para warga sadayana. Sanajan Petrus kantos nyaeta nyangles ka Gusti Yesus, tapi Gusti Yesus kanya anana bener-benernya ka para murid. Dugi ka para murid itu janten jadi murid. Nyaeta anu janten badega Gusti anu bewarakeun Injil ka mana-mana. Upami urang ninggal saterasna memang Petrus nya luar biasa saatos anjeunna bener-bener nyaeta ditegukeun ngalangkungan Gusti Yesus nyari rasa teu acan anjeunna naik ka sawarga. Para wargi sadayana kaping 21 Mei urang ngarayakeun perkawis munggahna Gusti Yesus di sawarga. Sate acan eta para wargi sadayana kurang laku 40 dinten anjeunna ka mana-mana nyaeta nemongan para murid yen anjeunna teh bener-bener hirup. Nah para wargi sadayana hiji tanda kangge urang selaku putra-putra Gusti kiwari. Di saat urang aya kekecewaan, di saat urang istilahna nandangan berbagai masalah rintangan anu seolah-olah bertubi-tubi dina perjalanan kehidupan orang, Yesus aya. Anjeunna nembongan ka murid-murid, nembongan ka urang kiwari oge. Naon anu diterapkeun dina kehidupan urang sadayana selaku manu percanten ka Gusti kiwari. Tantangan demi tantangan para wargi sadayana. Urang ninggal perantos kurang langkung. Ya 7 minggu urang tetiasa ibadah sasarengan. Kadang-kadang urang nila kejadian demi kejadian wabah penyakit COVID-19 ya para warga sadayana memang melumpuhkan ekonomi. Seorang kecewa para warga sadayana. Seorang istilahna kukulutus kunaon margina ieu penyawa datang. Para warga sadayana upami urang ningali di balik sadayana eta aya maksud Gusti supados urang langkung soso-soson miharap ka Gusti, dongkap ka Gusti, ngandalkeun Gusti dina sagala-gala dina perjalanan kehidupan orang sadayana. Para wargi sadayana murid-murid seolah-olah hilang pengharapan. Kaya pengharapan dina kehidupan aranjeunna sadayana para wargi sadayana. Tapi dina harita Gusti Yesus nyumpingan aranjeunna teu ditinggalkeun Gusti Yesus. Ya hiji tanda kangge urang sadayana yen Gusti Yesus sareng ninggalkeun tarang ngantungkeun satiap jalmi anu ngandalkeun ayeuna dina kehidupan sadinten sanajan urang terlepas dina tantangan, rintangan, eta masalah. Jadi para wargi sadayana justru ngalangkungan masalah ngalangkungan pergumulan urang bisa dongkap ka Gusti Yesus Kristus. Dina Korintus mengatakan bahwa pencobaan-pencobaan yang kamu alami adalah pencobaan biasa yang tidak melebihi kekuatan manusia. Pada waktu kamu dicoba, Dia akan memberikan jalan keluar. Nah, para wargi sadayana dengan tayana mangga ngalangkungan dawuhan Gusti ye. Urang terapkeun dina kehidupan urang sadayana. Yesus tetep nyarenga dina kehidupan urang sadayana. Panginten urang di saat-saat nandangan berbagai tantangan, kekhawatiran menimpa dina kehidupan urang sadaya. Para wargi sadaya, ngat anjeunna aya tetap nyarengan ka satiap jalmi anu ngandalkeun anjeunna. Nah para wargi sadayana dauhan Gusti dina dengat ayeuna terpanjang lebar anu didugikeun ku abdi. Tapi emot para wargi sadayana di mana teu aya jalan Gusti buat jalan kangge urang sadayana. Mangga para wargi sadayana urang ngadoa. Segala puji syukur abdi sanggakeun ka Allah Rama nu di sawarga simadi muji syukur na dangat ayeuna. Abdi parantos nampi dawuhan Gusti. Mugi dawuhan Gusti anu diduikeun ku barega anjeunna dangat ayeuna mapari kakiatan ka abdi sadaya. Mapari hal-hal anu engal anu diterapkeun dina kehidupan abdi sadaya. Berkahan Gusti abdi sadaya selaku jamaah GUP Tanjung Sari di mana bae arayana dina dangat ayeuna. Mugi ya Gusti sarengan aranjeunna sadayana pimpin berkahan ku berkah rohani berkah jasmani. Gusti anu teu damel didamangkeun ku Gusti. Anu sesah dipaparing palili paranurungkan di Gusti.
Gusti hatur nuhun Gusti auban abdi ku kawasa Gusti. Supados abdi tetep nyata kiat nandangan berbagai tantangan pergumulan di dunia ya Gusti. Angin abdi jandan saksi Gusti di tengah-tengah masyarakat antara percantan ka Gusti. Ama hatur nuhun Gusti, iya panada abdi bisa ngake mun dilebat panjenengan Gusti Yesus anu janten juru selamat abdi. Haleluya. Amin.